setan teh duit tegableg pangabutuh loba duiteun eueuh teh kumaha cara nanya itu tuh aing pokona kebon si Dasep babad aya nanaonan ge lah sajadi duit teh. Hai. Ya jago si Dasep aing pakrai we duiteun euy. Siang ada ruas wae tuh. Nuju naon di dieu? Iya keur ngeborong jagong si Dasep. Bantuan tuh itu sesana alaan. Urang ieu rek kantorkeun heula ieu. Heuh. Omat ya tangis dibeli kabeh alaan Bawa ka imah. Heuh nu garede. Heuh. Engke ka urangkeun. Siap. Ku aing pokona mah alaan tuh kabeh nu belah ditu heuh. Mun aya cau nu kolot tuar heuh. Ieu ku aing geus dibeli kabeh. Urang rek kantorkeun heula ieu. Heeh. Ditah wae ka adi teh. Cia, asa kuloba duit bisa ngeborong jagong. Ngejual naon siapa? Ngalana jagong kumaha ieu teh? Sarua kitu jeung ciga ngales sampe. Aduh. Mirip puh aing nitahna teh. Berat. Aduh, aing maya wae ah. Ripuh, panen jagong mah. Anjing tanahna kieu. Aduh. Kelo, bon babaya aing hempak. Saha ieu ngobabad kebon? Kebon nepi ka kieu. Ku aing teangan jelemana nu kieu patut mah. Ieu bangsat teh. Aing. Naon sak kurang ajar? Maek naon di dieu? Kebon aing nepi ka ruksak kieu. Kurang ajar sia. Ngababad kebon aing. Naon Anggeus tong loba carita ieu kunaon kebon aing bet dibabad ku sia. Urang dititah ku lanceuk. Babe aing ngambek ningali kieu mah. Naon geus si borong tadi cek lanceuk urang oge geus mawa teh sakarung. Lanceuk maneh teh. Si Kang Nano. Enggeus tong loba carita salah mah salah we sia teh.
Sok, iya jeung aing ieu. Tong mentang-mentang ka jelema susah. Geus bangsat mah bangsat we lah ulah loba pembelaan. Lu Sia ku aing. Bejakeun jeung ka si bapak. jig bebeja ka baweh maneh. Tong mentang-mentang ka jelema susah nyangka ngabangsat si teh. Abong jagong nang madog setan meni berat kieu doh. Sugan we ibu-ibu dah hanap langsung cairkeun ya. Duh, can aya ya. No, iya deh, datang deh. Bos, Weh. Naon eta? udah jagong euy. Barang bos. Seberapa yang seberapa? Ah, sok ke wani sabaraha. Ngai barang halus mah super, Bang. Asdina tah. Nu bibit hade tuh. Wah, baru orang gitu. Halus sih kali itu, gerdek. Kieu tinggal Wah, itu. ini karolot kieu. Tong ningali kolot dengan barang Barang dagang ge kieu. hese, paling oge. Sok seberapa tuh? Muka hargana. Ah, sok ke kumaha bos lah. Mau mun 50. Aduh, tong 50 teuy katu bos. Tuh, ngali lobang kieu. Kebanu ieu kolot Heuh, tong 50 teuy. seberapa tuh? 30 lah. Oh, 30 mah bae kabeh. Kabeh. Geus 60 jeung karungna. Ya, Teu kira-kira atuh bos nawar teh. 60. Jeung karungna tapi Teu kira-kira. seberapa tuh? Ngeus kieu lah ayeuna mah bubuhan ka bos ieu mah. Mangga. 20.000 ngeus kabeh. Ngeus dia. Jeung karung-karungna. Dia. Hah? Dia. Dia 20.000. Iya. Lele. Ada ditransfer. Duit, guys, atuh. Lalu tinggal yang barang rada kieu, barang rada. Ayo mulak dulu pulang. Itu nggak habis si leuwih. 20, ha? Ji, 2, 10, pas, euy. Nuhun, Ngai barang halus ya. Barang rada kieu. Nah, ya batian deui kan di dieu. Heeh, bener atuh. Kudu kitu, paling menguntungkan. Barada ieu hade. Tuh kabeneran jagong teh keur hayang teh. Udah diical sabaraha mang jagong teh. Nah, 150 mah. Meni mahal-mahal teuing atuh mah da keur murah ayeuna mah. Mangga we wan. Geus emang ayeuna mah. Yeuh keun bae jadi anteurkeun nya ka ditu. Mangga. Hitung ngaji mata kamu ngirim ka besak. Di tampung. Nya, kitu we nya sagakeun we ka bumi. Lumayan ya. Jadi batian kieu. 20.000. Milik mah di mana we atuh mata kudu soleh. Kumaha deui, stik deui. Atuh mah di tambahan. 20.000. Ini ngeunah ngajual teh. Gitu, 50.000. Oh, nah, yuk pulanganana. Jadi mah bagor didinya, Ngeus, dia, Dia. Nah, dia kerongkong. Ya, Ya. jadi manfaat jago Mau dia. nantinya, tapi panganterkeun. Nah, aku di dia diantarkeun deui. Apa neta ditambahan? Oh, di dia. Gimana? Di dia jejak pula, heuh. Mangga. Bati badag ya. Ngomong-ngomong kita naon mah? Jagong. Terus belilah 50. Geus, tong loba cerita sok, deukeun duitna. Udah, dealnya. Pokokna mah ieu mun aya nu nanyakeun lain nang diambil kitu nya. Geus, teh, ha. Deal. Nuhun. Heh, kunaon mun jagong teh pat teu dianterkeun pan geus duitna. Geus tadi diantarkeun. Mana can aya? Ulah deui ya duitna. Jadi rugi. Mana ah kadeukeun duitna teu jadi. Atuh. Jadi rugi kieu. Ah teu nyaho. Da
bongan didinya teh dianterkeun. Kurang anu rugi berat mere di ongkos. Eta bonus enak buruhan capek. Ieu ah. Gara-gara si Bang Kawara, aduh anjing jadi rugi. Aduh.